Setting. Halo, assalamualaikum. Sanes, punten, toke, badai tumaros. Rupi harga kacang panjang di tanah ini sebaraha. Kulan? Anu laras ya teteh. Ya atuh. Assalamualaikum. Gusti. Lagu ya harga kacang Allah Rabbi mesti lagu harga kacang 700 bang kunaon bang kunaon sigaling astagfirullahaladzim ya kunaon budak teh lagi di kio galing bang. Iya, buru, sing sadar. Abdi teh nelpon toke. Harga kacang 700. Sing sabar, we, sing sabar, bang, Gusti. Sabar. Nagun. Kudu dikumakan gara abdi ini nu bodas, nu hejo gara iya. Encan beres ya, pak. 700. Sing sabar, we, sing sabar. Gusti, tapi nyanya sanajan 700, kan yang penting mah barokah, we. Ah, milir, we, ayo nama pangitan. Berita tukang kacang, Gusti, nagung.